Pipi disetrika heula beungeutna. Oh, gitu, Bang. Kalau mau nyanyi. Nah, begini Abang. Ari Abang mencintai lagu-lagu Sunda tidak? Saya itu dari dulu sayang dedeh karena lagu-lagu Sunda. Lain sayang dedeh, sayang dedeh. Kalau Tapi mun ngomong jeung orang Sumatera Utara kieu. Oke, kalau saya mau ngomong dedeh Bang lain dedeh. Saya mau ngomong Sunda. Ah. Saya datang ke sini tidak keren-keren. Pas pakai senal. Senal, kalau sendal itu kalau Sumatera Utara ya senal-senal saya, Bang. Orang-orang Sunda itu mending pakai senal. Ah. Orang Sunda. Oh, Abang kira-kira ada di Jawa Barat sekitar berapa tahun coba? Nah, kurang lebih 3 minggu sih Abang udah lancar. 3 minggu sudah lancar begini? Oh, lancar. Wah, hebat, tepuk tangan untuk orang Sumatera. Nih, Pak Ade Batak. Nah, itu. Nah. Kalau mau nyanyi ada tekniknya, teknik pakai teknik. Teknik gimana? Kalau mau nyanyi, nah, vokalnya mau pakai penyanyi apa? Apa aja yang bisa coba? Nah, kalau Sunda boleh. Sunda. Nah, cing nepi ka mana si Abang baru 3 minggu ada di Jawa Barat bisa nyanyi Sunda seperti apa? Kalau lagu Sunda ngambilnya lagu lama. Ah, tinggal lagu lama, lagu buhun. Yang mana, seperti mana? Seperti mana? Cangkurilek. Cangkurileng, Bang. Apa? Cangkurileng. Cangkurileng itu burung. Ayo cangkurilek. Cangkurilek itu burung yang sedang rilek. Oh, cangkurilek. Yang namunya. Juga ada cangkurileng. Cangkurilek. Cangkurilek. Kalau mau nyanyi boleh. Ya. Kau laki-lakinya. Coba di sana. Sini. Aku adalah perempuan. Ah, maksudnya apa ini? Seperti ini apa? Duet. Duet. Penghayatan yang hebat. Oh, begitu, Bang. Saya sebagai laki-lakinya itu sampai apa? Ceweknya. Oh, sebagai perempuannya, ceweknya gitu. Lalaku, lalajo wayang. Seperti saki-aki 7 mulut itu. Bang, jangan begitu, Bang. Ah. Tapi kami kan memenuhi permintaan. Ini acara untuk orang Jawa Barat. Walaupun orang Jawa Barat, tidak sedikit orang Jawa Barat. Abang tahu nggak ini acara apa? Ini apa sih lagunya? Hariring. Oh. Oh. Abang. Hariring. Wah, ngapa? Ngapa? Kalau nyanyi, coba minta di B, di B. Di D. Di B. Si Abang masa ngebrewek ke musiknya. Duduk di sini kalau mau nyanyi. Itu action, action. Sambil begini. Kuku cuprakan dina cai. Bela, bela, bela. Mana terlalu agresif. Mana mah teu kop ningali awewe tiba heula semet ka ayeuna teh. Lamun geus aya awewe ulah ka nyuruntul, cicing we heula. Oh, cicing heula ditanya heula. Kalau awewenya sudah memberikan respon, baru nyamperin. Oke, siap. Awewena karek nangunjar. Oke. Nah, saya tunggu di sini dulu. Ini pura-puranya pohon. Pohon ya. Kela, kela, kela. Ane teh penyanyi bangsa sayang. Apa urang teh ngadenge? Jadi seneng gitu ada suara. Senang pemandangannya lihat kepada satu sudut. Oh. Di masa penyanyi lalaki culang cileng. Culang cileng, Bang. Bulu culang cileng. Satu sudut pandangannya. Siap, siap. Matanya rada-rada sayu. Oke. Sedikit. Itu kan improvisasi, Bang. Culang cileng. Oke. Siga nu mau hayam eta mah. Eta geuning bisa sia ngomong Sunda. Jamie hari pecah hati dengan hati. Lamun nu make ketiplak ketimlung gitu mah nyanyina ge lain nu kitu. Kekencilan apa? Nya kemana kemana? Sia teh. Ngerakeun maneh mah. Siga nu heueuh. Kudu siga. Baheula urang teh cinta sama cinta anak kecil. Anak seni Sunda itu saya senang sekali. Ya, saya cinta sekali. Tapi oleh siapa lagi kalau seni Sunda itu dicinta. Seperti kita sebagai warga Jawa Barat harus bisa ngamumule. Harus, cuman saya ade mamule. Apa itu mumule? Aya nu top ayeuna rencangan itu mumule apa? Mule. Kurang Inggris marule gini nggak. Mule sih. Mule. Ya, ya. Dengar kita tadi Teh Nining lagunya kulu-kulu apa itu? Oh, kulu-kulu sadunya. Abang sudah bisa atau bisa mampu nggak nyanyi itu? Anu di tukang. Tadi nyanyi lagunya teh naon nih? Tong kaleweng. Alah, leuwih siren. Tong maksakeun bang. Lain, tong maksakeun. Lain tong maksakeun urang teu ngeunah urang kasinggung kaleweng. Geuleuh gede-gede. Oh, si itu nyaranyi tong kaleweng leuwih sireum. Aing digemrong di tukang. Ah, bieu teh mau uncal kabeh protes. Kunaon? Emangna sireum mungkun nu di leuweung? Sirik bener si teh. Cik sakali-kali mah tong kaleweng seueur uncal. Tuh. Ya Allah ya Robi. Jadi Pak Ade Adang Batak teh sebagai security di leuweung. Oh, di leuweung. Astagfirullah. Si abang mah kreatif. Kreatif. Kalau ada leuweung, heeh. Si abang dipelakan gua, Bang. Pelakan naon, Bang? Pelak bini Tarsan. Oh, dipelakeun ku si abang. Oh, ti leutik teh. Misalnya sabaraha hiji pelakan Tarsan? Oh, 7.000 mah. Oh, semua hebat, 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 hebat. Nah, jadi si non AMDAL teh alam manusia dan lingkungan teh terjamin ya, terjaga. Pokoknya mah gini lah, pada intinya saya merasa bangga bahwa di TVRI sudah ada acara seperti ini. Ya bukan apa-apa, nanti saya pamajikan saya dibawa suruh nyanyi Sunda. Suruh nyanyi Sunda. Anak saya si Butet suruh nyanyi Sunda. Butet, si Rametek, bahaya kada. Ada Rametek juga. Oke, kalau begitu saya merasa bangga. Terima kasih, Bang. Oke, Bang. Goodbye. Oke, sama dulu, Bang. Kenapa? Biasa kena angkot deh ya, Bang. Oh, iya mah angkot. Oke, ya.